Kumaha cenah toba ari salajengna kumaha cenah gandong kapirarung sajadi ari riada inggeunaan pajak-pajak sajadi ari riada nyangakeun acecep ya panggayang hati nurungsi sangkan nyari ngepikir ari lajenna kumaha cenah kakak halang jadi panggugalan dong rasa nusung kawa acecep anu bageus aya acecep anu bageus malah mandang jadi ubah leres ulah samaling budak-budak jangan bakal jangan banget pengawur panglipur mana tagi wulan dong rasa nusung kawa sarang kau dekat kuping hariwang reakamang ingis dumeng rek paagang tungkun aku rinte bingung melang nekan rek mulang melate kanorek mulang sekara di taman nyampuan ngayas abu kenangan masa urang papacangan kira waktu tepung mugarang jembus kelembutan ngagores lemes hati saja binuk kapiatur nu maksa diri rumujung geuningan pajak-pajak nu maksa diri rumujung ida eta buka pintu ngajong-jong derajat seni ya ari kitu eta ku jalan hati murang eta cai kopi persatuan ulah lali kadeka silih kujunti para sesepuh kadeka silih kujunti
Ada pariklik kemana mah? Ah iya ngandahareun. Masuk mahala. Lain buka ya mah. Oh nyarana kan itu tuh. Lain itu lain. Iya, maka kakek kak walengser di haturanan sporos kepayun baik, sporos bebenah di lapangan, sporos urang dina ngalaksanakeun pamapaganana aya dina kagenahan, aya dina kamernahan rupina, aya dina katumanginahan maka di haturan. Haturan anak king, haturan bahagia rampes wilujeng sumping lucu. Heula antos sakena pasep wa ngawagel ka hidupnya. Hampura wa awahin ku bungah kasumpingan hidup bager. Sagala ditabu, sagala diaya-ayakeun nu teu aya oge ku ieu. Heula daguan sakedap. Sok gera bejakeun ka tim kasenian gera gending gera tabuh gera rame kentuh tingali alutan para tatamu geus ngalut ngeungkeung abandalut ngembat nyatang pinang hayu urang papag kurang bagiakeun ku urang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagea Bagea jajaka kasep Arya Ponggawa Ludang dan mendunglan cingan wulung nunigi lancingan panji numarok badok karjana Riap sabuk tali datuk sabuk paling sahiji lain ladang nguruk nuker ladang babalantik hidup anaking ladang imut pipir lisu sasumping kembang jayanti carecet kamboja sutra moncorong pondok mas benang tahan naga ganggong sapotong ukiran para gebelang tinggi gira di mata wali titukang dilancah menterang tiharep di kuda ningsing sedekah kewat pantes gagah gandang tur gaya prosesi pamapagan di wiwitan. Ka Allah abdi ngelindung tinapa godana setan kalayan asmanu agung Allah anu welas asih. Haturan kitamu haturan bahagia sampai silujeng sumpi lucu keheula atau sela sakena uak ngawagel ka hidupnya. Di antara tanda-tanda kekawasaan
geus diciptakeun di antara araranjeun pasangan hidup di antara jenis araranjeun supaya araranjeun menangkat tikriman tur jadikeun rasa asli di antara araranjeun dina anu kitu sehingga jadikeun tanda-tanda keagungan pikeun jalma-jalma anu mikirkeun amin ya Allah ya robbal alamin susah gustama rohang kesaya astagfirullahaladzim aduh si abu pandima batas papesian lihat kuat asa olah basilah goda cocoba mun urang kasa sakapun sokuda rek menata deserah tapi para eta Arab ya tadi maneh teh kami tadi tukang heula dia teh Bu tarahaon kieu urang doakeun ku urang calon raja sadinten sok ku amu doakeun kadinya mudah-mudahan kieu nu kasensar ku geus ka rumah tangga nasi dijadikan rumah tangga anu sakinah kan mawadah katut warohmah urang raja heula ku bisa aya jurig iliwur setan bedah-bedah rupa sok atuh aki ieu krek di mana tadi dinya sok maneh diuk gigireun ka bumun sampumun wahapunten manawi tata musaha rumaos dua leledan sakrap antosan wa mundut kasalira sejanya barakan bebaraka sakuna pangarea puun sampun pulang ngebar kenu sumping tuh antara kalian ngalabri bergantinya gara makin braminya gara papagen mula payung gara bukakan burung payung gara bukakan gara payung gara bukakan benada ladang ning omah selain kawin tapi pikir yang budi lilur sami selasi sesama malah seni hati-hati tang tu hasil ragebuk seni sing jadi atikan tontonan jadi tuntunan menirup sewang-sewangan lepas asa beneran mual pagi kasenyenangan orang keaturan temus kena mutan
urang sakal sewa agi sok atuh agi heula ka payun urang sakal sewa angkat bari umati membalisir sampai tidak jati bala gidi kilat yang gumbira gidi kilat yang gumbira wantu nuker ngembang tugas mapakangan yakin sakal sewa jeung kami kaboge hayang pakaula angkat soku lagi plak umati tagian kita tagian waktu nuker ngebang tugas rek mapakangan suka kelindak mana di payung kuning diri di piring gending dedang wangi ditaburku kembang arung ditaburku bentang kembang siang kembang lempang bentang hidup bentang terang sing terang salamina jalan anu rek di Sabang kitu rakayut tur bagja aturan lujeng suki mugi Gusti nangkayung yuk nanjung mugi Gusti nangkayung mancing rabe buat calon pengantin sekarang ibu ramalan jaturan kepada semacam manjang mapasang nyambuang kembang kabagjan kaheman sungkeman kembang karung kembang kaus pangbagian malati kali ati bodas datas manah begras dahlia mangkak nadada lubung sarta angtung ngalungan tanah kalbu saestu Muhammad sallallahu alaihi
wasuli walang ali wasali wiwitan puji pangeran Ayah akintis no maka welas tur kemang selawat sinareng Muhammad junjunan baris mintonkeun ka pariglanana dina Wanda Kendang Rapat Magelang. ujang para tos siap sadayana utuh iya kumaha Jang Edi ayah pulangnya kumaha cenah Hey,
Rupina kanggo ngayakeun di foto sesarangan atau dua keluarga besar dua keluarga kembar sareng simkuring sabarang kanca RI Putri organizer Rupina maka KGK sareng fotografer sinar kamerawan si parektor Rupina anu baris ngabadikeun dina ieu waktu mangga kasep gelis lali hade korsiga dingin gilangkan sana bagian hidup duaan sakitu nu kapihatur ti rombongan seni Sunda pamugi agama ulun bilih mudah-mudahan jika gentosan anu langkung tikieu mudah-mudahan rezekina anu dikakairkeun kakidulkeun sing kagantiannya didoakeun ku urang alah sok beh dinyambung ieu hiji deui sugana bahanan heudah solehah boga anak teh deuleunan ari kan teh sagala dibahankeun ka kolot teh heueuh ari eueuh bahankeun sok duit teh dibahankeun deuleunan Iya mah aki-aki teh sok nolong lain ngolo dah atuh dikantun bangsa gelis dikantunnya ku hapunten tua mudah-mudahan hidup dina nggoning ngabasagana rumah tangga lasing jadi ke rumah tangga anu sakinah mawadah katut warohmahnya sok atunya deh heula di besan dikantun boh bini pada nyesepkeun tah ka dieu lepetkeun kana nenen ka dieu tah ka dieu lepetkeun sok tong asa-asa ka dieu sok tah ka dieu tah kitu dicontohan ku si Aki sok boh bini geus atuh Bu tah iya Pak boh pilih iya mah pilih iya mah pilih pada mahana masuk ka dieu tong isi-isi tah lalepkeun we ka dieu tah aduh Hayuki aku atuh kami sok kadinya sok aduh ampun dah cerio kasadayana dikacun ngajak dong ke komen nenen di aki-aki teh itu ngaturkeun wilujeng sumping kangeka para tamu rombongan di keluarga besar keluarga Jembar reng-rengan calon panganten pambegat wilujeng lalengah bae dina tempat anu parantos disayogikeun ku ti pihak pribumi rupina para sepuh bebah parisadaya tisim kuring sapara kanca kalayan asmana RA Putri organizer rupina dina gagarap acara anu lembek karasmen khusus pamapagan calon panganten pambegat cekap sakitu hapunten anu kasihun tinang teu kuring sapara kanca seueur kakiranganana kirang tata titi duduga sinarang priyoga deda agung cukup lumpur Jembar pangampura nyagakeun bae sabarang salayan lebet ka cabe mah henteu nyagakeun hatur lumayan lebet ka sae mah henteu atur pina teu kuring sapara kanca dina ngayakeun acara hiburan di luhur panggung urang simpen bae heula sakedap insyaallah sabada acara-acara anu sanes terutama acara anu pokok akad 3 seren tampi sareng sajabina urang lajengkeun deui kana acara hiburan kanggo acara anu salajengna urang sangakeun bae kangge kasaderek pangjajab acara waktos tempat kalayan hormat dihaturanan kangge kasaderek pangjajab acara simkuring sapara kanca sejak mangker heula bae sakedap cak dikan